Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa sawatara ibet bisa kuliah tatar karyawan. Sejadi dugikeun dina pedangan warta urang Sunda dinten ieu edisi Jumaah Kaping 14 April 2017. Sarangan sareng tim kuring pun Andre Taufik Hidayat urang sami-sami bandungan baik dibanding salah satu. Tepang deui sareng simkuring Egi Saiful Ahmad. Dia simkuring nuju aya di salah satu tempat kuliner nyata nu lebih ngahits di Majalaya di WJS nyata warung Jepang Sunda. Mangga urang sami-sami tinggal we kalebet. Salah sahiji kuliner anu nuju ka sohor di Majalaya nyaeta Warung Jepang Sunda atanapi WJS, mangrupikeun salah sahiji tempat kuliner anu nuju ka sohor di Majalaya. Ieu tempat strategis, ayana di sisi jalan raya, janten urang tiasa laluasa manggihkeun ieu tempat. Ieu tempat teh ayana di Kecamatan Majalaya, Jalan Raya Babakan, nomor 88 Majasetra, Majalaya. Kapungkur nama sanes konserna sanes Jepang Sunda masakan Sunda hungkul. Kumargi masakan Sunda teh kirang pajang di lembur urang sorangan pajang teh nasi padang terus warteg. Nah, teh nyampeun kumaha carana supados si masakan Sunda ieu tetep biasa pajang. Akhirnya ku abdi di konsepkeun digabungkan sareng masakan Jepang gitu. Dan kumaha carana menarik pemuda-pemuda nu aya di lingkungan sekitar khususna Majalaya supaya sahenteuna resep heula kanu masakan Jepang sambil urang ngenalkeun masakan Sunda. Anu janten menu andalan nyaeta sushi, anu tos dimodifikasi ala Sunda. Tempat ieu sering didatangan ku sabab kadaharan anu disadiakeun rupa-rupa, sarta masih kajangkau ku masyarakat. Atau sabaraha kali dongkap ka WJS teh? Abdi ka WJS atau 3 kali. 3 kali. Tapi mah biasa kali. Nembean. Kumaha saur teteh pendapat teteh kangge ruangan anu aya di dieu? Menurut abdi mah enak, murah oge. Sareng kajangkau kanggo banyaknya. Kisaran harga upami anu hiji menuna eta teh aya paling awisna teu awis sih masih terjangkau lah. Masih terjangkau. Saat menuna teh 25.000. Tapi upami anu paket eta paketnya janten sareng minuman aya nu di 30.000. Paling merah namanya ada tina minuman yang mulai harganya itu tina 5.000. Numutkeun simkuring tempatnya saya kangge nongkrong. Terus harga dina menu-menu lagi cika poe kantong pelajar tepati awis. Dina poe biasa, warung Jepang Sunda teh bukana ti jam 11 dugi ka 10. Jumat ti jam 1 dugi ka 10, weekend ti jam 11 dugi 11. Pemirsa, warta anu nembe mangrupi informasi pamungkas dina hidangan warta urang Sunda dinten ieu. Aya saur ti sepurang, tungkul kajuput tanggah kasadapan. Mugia jantan lenyepaneun kanggo urang sadaya. Ngawakilan Ais pangampih warta urang Sunda, simkuring pun Andre Taufik Hidayat. Seja amit mungkur, amit mundur. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hirup hurip Sunda.